Kakang Prabu, ayeuna mah eta duit kumpulkeun ke bebar belikeun kana cilok. Mangga Kakang Prabu. Rai Mas Adia Kang Rai. Tobat Kakang. Lamunnya ah anjeun ka Akang cik pangomehankeun munding Rai. Oh goblok Kakang. Aduh. Aya Rai Prabu di piwarang ngomehan munding. Kak, ari ngomehan artis. Ning sora dalang bisaan. Ari ngomehan artis mah teu rido. Ya. Alus sorana siga dalang. Hah? Sora dalang. Madak ari kancil mah dina seni ulah kagok. Leres. Ulah dina calung bae. Suluhun. Dina pongdut, dina wayang kancil mah osok. Ngadalang osok. Malahan mah kancil ayeuna teh keur guguru ngadalang. Dulung eta. Sugan jeung sugan aya nu butuhkeun. Nya. Aduh. Iya. Aya barudak SD cicing. Aya barudak SD. Tadi aya anu nyuhunkeun lagu. Mang Kanci cenah bisa lagu potong bebek cek budak SD. Cek budak SD. Cing sumpah bieu. Disangka kancil baheula teu SD heula. Cek budak. Bisa lagu potong bebek. Bebek. Potong bebek angsa di kewali, nona minta dangsa empat kali, barong ke kiri, barong ke kanan, la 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 la. Kancil ge baheula keur SD. Berarti ti SD heula nya. Ti SD. Ya Kang, kan ai harita basa latihan ngadalang di mana tah? Di Bandung. Di Bandung. Di Bandung. Jadi apal sora-sora wayang teh apal? Apal. Lamun sora Bima. Lamun sora Bima sorana dina irung. Dina irung. Bima. Oh. Me. Teu make me teh. Yeuy. Kaula Bima. Tah jadi sorana dina irung. Dina irung halusnya. Yeah. Tah lamun dia ceuk barudak pan lagu potong bebek. Iya. Yeah. Dia nya. Iya. Yeah. Cobi pang nyanyikan ku Bima, sora Bima, laguna potong bebek. Iya, yeah. Kaula rek lagu potong bebek. Aduh, engap oi. Engap. Hah? Engap. Kan bae da ya manu munut atuh sete. Potong bebek, angsa dikuali, mana minta dangsa empat kali. Barang ke kiri, barang ke kanan. Alah, engap lah. Eta sora Bima. Sora Bima. Lamun sora Arjuna, kumaha sora Arjuna? Lamun Arjuna mah leuleus. Leuleus. Arjuna. Lau timalan kulanun. Arjuna. Rai dalam Arjuna nyangakeun pangabaktos kulanun. Aduh, Arjuna. Eta kumaha lamun Arjuna keur moe pare sing aya hayam kumaha? Oh, ngagebah hayam. Heeh. Su hayam. Aduh, teu kenging macokan pare geramios hayam gitu. Eta kumaha hayamna? Kecek hayam teh permios gitu. Sora Arjuna alus. Cobi pang nyanyikeun ayeuna potong bebek ku Sora Arjuna. Ieu cek saya, ieu cek nu hajat ieu. Cek nu hajat. Wah. Saur Ibu Hajat cenah. Cek Ibu, tadi ge Ibu Hajat cenah. Kancil cenah osok udud naon? Cek Pak Kuwu ge cek Pak Kuwu. Heeh. Cete sakapeung sok samsu gitu. Ngan Kuwu mah teu ngomong, ieu mah kahayang urang. Becakeun jeung penti deui nya. Jadi engke ka Ibu Kuwu. Ka Ibu Kuwu. Jadi ayeuna Sora Bima geus, ayeuna Sora Arjuna tapi laguna anger potong bebek. Arjuna Bima eta. Dau timalan kulanon. Panyanyikeun potong bebek. Aduh, salse atuh. Nyantai potong bebek. Aduh, angsa dikuali. Nyantai pisan. Apa Arjuna? Oh. Nona minta dangsa. Aduh, dangsa empat kali. Alah. Dorong ke kiri, dorong ke kanan, la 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 la. Eta Arjuna. Arjuna. Lamun aya satria. Kumaha satria? Lamun satria mah teguk. Teguk. Aduh, kulanun. Ya daerah dalam ar satria nya nggak kumpang abaktos di dina releng itu mah. Oh jadi rusuh. Rusuh. Satria. Oh. Mah.
Kene no hajat ulah kusual kusual. Acan. No hajat kusual kusual. Kalungan udut tuh. Bima gede. Nye. Arjuna lulus liat satria tegeg. Tegeg. Jadi. Jadi kumaha satria sorana? Aduh, yayi. Tah satria. Ah, gitu. Cobi pang nyanyikan lagu potong bebek ku suara satria. Satria. Nuti malan kula non. Pang nyanyikan potong bebek. Unjuk semangat kula non potong bebek angsa dikuwali non ambil tandang sandang sahabat kali dorong ke kiri dorong ke kanan. Wah rusuh eta mah satria mah rusuh. Rusuh satria mah. Cik hiji deh yang apa? Cik sora ya. Sora sencaki dorna. Lamon dorna mah ngirung. Ngirung kumaha dorna? Amoy amoy dorna apaan lu ngana kengkong amit amit jadi ngomong nage ngirung aja anger amit amitnya bis mana kerkeren lah pemajikannya pemajikan cobi pang nyanyikan lagu potong bebek ku sora dorna aja rama guru aja anger potong bebek aja semangat kalau nan aja anger mak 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 potong me potong me potong lah mung jorang ya mah jorang potong potong me potong me lah jorang ya mah kapan tadi Bima gede Arjuna lulus liat satria tegeg dorna ngirung nyak sok nyebut bebek kunu ngirung aja anger potong me potong me tak potong soang jadi soang tak entok Neng, ada neng, ada neng, ulah sok diuk wae. Eh, ada, ting tang tak tang ting, wah, ting tang tak tang ting. Iya jika na budak tadi karena motor yo. Neng apa? Ya neng karena motor dibonceng. Apa nih? Padahal lamun dina motor nyekelan neng. Iya jika na budak labuh yo. Mana yo? Iya labuh na nang Kuban yo. Nah apa nang apa lagu labuh nang Kuban? Aku tempoh etat aku mana yo na bararo yo. Naona? Yo yo na ya bararo yo. Eh tama adat na ken keku kancil diurut. Ya teh. Geuning ari urang ari tidak jeduk pelenung eta geuning bluk bare neng ngadeg neng ngadeg aduh ulah deket teuing si Penti can apa deun sorana nya bah alus heh bajuna juga gardeng nu urang tanya sami sanami wah manya sa ici ah, sing benar. Mana ya artis Ici? Sarang. Oh, munti ta tadi. Sa, Sueb. Sing benar ah. Serius tanya. Neng. Lain cengar-cengir setan. Eh, ulah dicarekan. Aya artis dicarekan. Neng. Kunaon? Aduh, modar, Neng, kagok edan. Kunaon? Pegel. Naon nu pegel? Iya ping. Tanya. Nu hajat meni geus kusual. Acan. Arek ngalungan udud. Acan. Oh, acan. Tanya. Gagaro tak? Gagaro itu. Tanya. Lain urang. Tah. Urang di Ciamis pasea jeung penumpang tah make rok ieu ya. Rok mini. Kumaha pangna pasea? Di apan urang tembak angkot, Neng. Calik, Neng. Tebak angkot tah. Iya. Sama rek ieu budak. Heeh, pan ari angkot jogna paharep-harep. Heeh. Urang teh dina angkot teh tenang we udud. Heeh. Aya awewe make rok, make baju kitu teh nu kaciri ping. Rok mini. Heeh, mawa budak ari cek teh diuk hareupeun urang. Heeh. Cuk eta cuk awewe sono bapa sing sopan sono udud dina angkot. Budak urang lewe haseupeun ku rokok. Nyaha atuh. Atuh urang udud keur ngeunaan-ngeunaan pareman ngan urang nyarekan deui ka awewe eta. Naha pedah naon? Cai teh ibu barang pake teh singgalip jeung batur tatempo budak urang hudang. Nu mana? Anu bungsu. Anu mana? Nu bungsu. Sok dibawa. Pada kaciri pingping. Asak dibawa. Oh, nya meul. Adajis. Siapa ni? Cenah harita baca apa sih? Harita lila teh urang teh pindah karena angkot hiji deui. Ngan eta mah kabeneran awewe nang keur nyusuan budak. Ada budak naleutik. Ngan gigireun awewe aya aki-aki. Urang cicing hareupeunana eta budak meureun disusuan dina angkot sare. Meureun eta indungna digenyol ku anakna sare. Heeh. Urang diharep tempokeun eta
Eta aki-aki harap gigiran nana sare doi. Gigiran si awewe eta. Nah, urak-urak titik tembokon mobil diharap ngageleng logok. Aduh. Eta apa kejeluk budak rak-rak sirah aki-aki karena susu ngegenyole. Ari inungna tadi sangka anak na diantep be, buku aki-aki kerna genyol. Ari pas budang dicarekan aki-aki. Siapa aki-aki? Kalau kamu nyusu di nurang, ari budak dihanap dicarekan gitu. Aki-aki temal nate kakak. Sebohon moron. Borang disurung kontes sirah ari jepret tadi sada. Nah apa langit jepret? Apaan susu nati kait kanu ompong? Berarti iya nyusu tanya. Lain orang. Lain. Lain orang, tak orang mah, iya mah ompong sotes cilaka. Sasakalana orang kamari, meren ayat tilu bulan. Main di Panganaran, hari balik peting jam 2. Pas diemplak dina pengkolan. Ku orang teh dikelaksonan, tit, kahayang teh kasih si daya motor. Eta jalma teh, logak. Nyaho logak ngomong kasih si atu. Eta logak kageleng ku urang atu urang teh jungkol golosor. Eta ditempo huntu dua leker joget na aspal. Yo huntu urang. Talila huntu urang kageleng ku truk. Nyelap dina ban eta katempona huntu dina ban burelak. Dah huntu mas sebenarnya. Oh dah urang butuh huntu. Udah ku urang teh. Mobil ka Cilacap dipegati pada herang teka udang iya. Lain, ayo cari tanah harita basa miluan balap kumaha eta di Pangandaran? Hah? Basa balap? Oh, basa balap kuda. Heeh. Kumaha? Apaan basa keur aya ulang tahun Pangandaran? Bupati Pangandaran. Heeh, diayakeun balap kuda. Nya. Wah, aya anu mawa kudana teh ti kuda Australia. Di Malaysia, Australia. Di Australia, di Australia, di Malaysia, di Jakarta. Urang arek milu mawa kuda ti Banjar. Urang geus arek milu balap urang mawa kuda ti Banjar. Eta pas dina pas arek kaluar kuda, apan panitia nemakeun bedil. Duar. Dier. Wah, kuda Australia. Siap. Amerika. Siap. Malaysia. Siap. Eta kuda urang ti Banjar ngan geyot. Cek urang tarik menang kumaha kuda lupat lagi ngageyot gitu. Gablok. Urang teh inget pas ngareret aya tukang rokok. Heeh. Catemang aya Tarason. Aya meuli we Tarason. Heeh. Urang teh untung kudana pan jalu. Heeh. Buka urang teh Tarason. Tarason. Redak kana leungeun. Heeh. Urang teh digasahkeun kana kardan kuda. Kardan kuda. Bada kudana jalu. Heeh. Digasah kana kardan kuda meureun kudana teh panason. Heeh. Da ku Tarason eta kuda urang siap lumbat. Menang. Ka udang kabeh. Menang. Kabeh ka udang urang tinggaleun. Aduh. Cek urang teh ari kuda lumbat urang tinggaleun. Ingat Tarason aya keneh. Urang teh redak we Tarason lap. Lep kana kardan urang, lep kana kardan urang. Urang siap lumbat. Wah, urang panas ribu lumbat. Ngan urang mah henteu kana finish ieu. Nah, urang mah finish diliwat kejebur ka balong. Ribu panas. Cenah ieu mah cenah bejana. Pamajikan pang na meunang maraton kumaha? Pamajikan urang kan anu keur aya keneh. Nya. Ayeuna mah nuju maot. Ning nuju maot. Ngaran nu maot mah atos maot nuju ning nuju de lamun atos mah model ayeuna pentil ka Jakarta uih ti mana uih ti Jakarta tuh atos ti Jakarta tos ti Jakarta pasti balik deui ari nuju maot mah moal balik deui naha moal pentil tas ti mana tas ti mah atos ti Jakarta nah. Berarti balik deui nya ari nuju maot mah moal balik deui kancil di ai kancil di mana nuju di Jakarta teuing irah oh bener-bener jadi maot pun jadi lamun kana maot mah nuju maot apan pamajikan urang gede lintuh genut eta basa di Banjar aya eta teh maraton eta lari lari maraton cenah urang rek milu cenah lari maraton cete siate awak sagede buta gitu arek lompat kumaha laksana sugone menang eta pas panitia bandera dikerebekkeun setar lompat eta pamajikan urang atuh gede awakna juga drum giblok
orang terek menang kumaha ingat kana tarason urang. Wah, cete kadio cek urang teh. Apa majikan? Aya naon ah kadio cete. Ledak tarason, buka rok cete. Nah kumaha? Cicing ame tarik lumbat cek urang teh. Ame tarik lumbatna eta tarason teh. Wel, ledak ka pamajikan kun. Wah, eta pamajikan berontak lumbat. Finish diliwat. Wes seak ka kiri, seak ka kanan. Kapangi-kapangi di pasar. Ning ka pasar keur meuli hihit kieu mah yeuh keur meuli hihit. Panasun ya mah keur digeberan di pasar. Ane mah teu waras ka pamajikan kitu pisan. Deui lah pamajikanna nuju maot. Nuju maot. Aya mah menurut lagu ti Bapak Hajat dupi laguna Papatong. Kasangakeun kanggo ka Bapak Saibul Hajat. Nuhun oyong laguna Papatong. Alhamdulillah suci kinten kau ke panganten sekali. Oke tehilap kau bisi tatangga sate acan. Oh bisi tatangga jeng kancil. Ayo gitu ya di barek baik di Banjar orang. Nah itu tatangga. Kasangkan lah kancil, Papatong, Kabayun. Kau ke Bapak Hajat diantos di tangan. Menurut Bapak Hajat kasangga kini lawan para hiangan. Terjang-jang naker ngagupayan bancet berwasiatan sore mengko ka asuhan papatan nuku neng hibur pelantikan.